أيوا لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Gusti Allah ngejelaskan tentang masalah jajadian tatanen. Kebelah dituna bakal dijelaskan tentang ingon-ingon nukamari orang-orang Nasrani, orang-orang kupar Mekah ngabahas tentang hasil tanina nukudu dibawa kamanehan anake kumanehanan dibagi-bagi haza ye jang pangeran wahaza ye jang syuraka. Tah ku Gusti Allah bakal dijelaske kitu keneh ingon-ingon teh kudu dilaporkeun ka ditu ka para pengurus hasil musyawarah di MPR pleno harita memutuskan tentang sababara hukum nu geus dijelaskeun ku kupar Mekah pimpinan Abu Jahal. Ta'i sambarangan nyin hukum nu halal diharamkeun nu haram dihalalkeun bak bari bersandar ieu teh cak maranehanana keputusan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamantak ku Gusti Allah dijelaskeun. Aduh eta kufar kublon. Sakahayang manehanana bae. Kembali cek Gusti Allah karena tauhid. Yeah. Wa huwa rigusi Allah ta'ala zi etazatan sya'nu ngadamal jannatin kana sakabeh kekebonan jajadian-jajadian anu dibagi ku Gusti Allah teh heulaanan secara global na kabagi dua aya jajadian nu ma'rusyat aya nu ghairu ma'rusyat. Ieu kabeh jajadian teh lain nu ngajadikeun nanang makhluk sanajan eta jajadian teh secara syariat mah meunang melak manusia tapi panu ngajadikeun nanama tetep meunang aing cek Gusti Allah. Ulah asa meunang sia jaloba jelema anu melak tapi ku aing teh dijadikeun mah teu bae. Loba jelema nu teu melak tapi ku aing dijadikeun mah pan jadi bae. Zaman kamari ieu keur meme modern ieu zaman zaman indah jasa mana kaindahanana saha anu melak jambu jeueuh tapi tangkal jambu rarentul loba jasa saha anu melak buah jeueuh tapi tangkal buah ambalaya haju kulantaran nu melak kabehan asa ngabogaan nu bantak kulantaran asa ngabogaan ngabogaan kabehan anu ngajual nu ngala di mana-mana aya angin kumpul salembur kabeh tadinya perbut mulung zaman nikmat jasa tuh. Eun melak kapan? Sahadu melak jambu bawa lah. Eun tanya ke gaki-gaki walaya. Karena tajara radi. Atupan nyana. Dahar nggak dahar jambu. Sanggeta nggak dahar jambu. Jambu batu teh jambu. Siki. Atupan nyana ngising. Pan ngising na geh. Kalewe. Ngising na kahuma kasawah. Kakbon. Haju kahujanan. Eta hasil ngising. Jara radi. Kakawasan Allah. Kuari barang ngising na di imah masing-masing eueuh nu jajadian eueuh mentak indahan baheula siga ngadahar kitu naon ngaranna kocapi ngadahar kocapinya na teh diteureuy abeh seubeuh teh diteureuy sikira ge geus sentul ta kocapi pokona teureuy bae geus jeung aman baheula mah aman.
bahwa salah jadi dokter nak yang ngadahar kos gitu. Nah, rat petik gisu-gisu ke kebun ngisi sampai menang seminggu aya hujan rat jadi jajadian rambutan jadi kocapi jadi sahanu melak ya ngan kebun na bae kebun mang anu ai buah ai tangkalna nyana ge mun ya, emang mamang melak henteu jagana teh atuh berarti manusia nu pangeran urang bulung bae kabehan mulung nyana ge nu boga kebun mulung teu bisa ngajual sebab nyana ge teu melak buah kitu kene kocapi kitu kene rambutan kitu kene jambu kitu kene tacak Gusti Allah urang melak wae ge jadikeun ai nu dipelakan celok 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 jadi pae cihir mantak. Awas nu ngajadikeun teh aing cak Gusti Allah. Tancepkeun ka jero hate sia. Naon eta nu mantak dikitukeun ku Gusti Allah? Ulah semena-mena. Ulah sakahayang nafsu sia, utar atur halal haram ka dieu ka ditu. Panang aing ngajadikeun ge kumaha atuh? Kuna sok sieun hukum sambarangan sia. Mantak diawali ku kieu heula, kembali ka asal tauhid cak Gusti Allah. Sia deh. Gusti Allah teh anu ngajadikeun tatangkalan kakebonan jannatin ngaranna marusyat tinu ngampar di taneuh dimimitian ku bonteng ngampar di taneuh samangka ngampar di taneuh kacang ge ngampar di taneuh baik eta teh kacang cabut maupun kacang nate termasuk kacang panjang ngalampar baheula mah jatilok diturusan kacang teh dihanap ya harap kakaraku hari bayi bayi barang ayah orang berbes ya tetap bayi ngarana marusat bayi tetap marusat bayi cabe tetap marusat ngarana ngampar dihandap jago ngarana ngampar dihandap artinya tangkalnya teber kekuatan marusat ngarana ya jagong ya cabe ya gitu tangkal bangsa tangkal-tangkal gitu kucai segala tangkal gitu non nggak kangkung bayim termasuk karena anu buah no gede anu panjang tenang karena kukuk buah kukuk buah waluh buah bonteng buah samangka eta marusat karena nang saha tas yang nggak jadi sing ade nangain cek Allah awas kuabeh nangain eh jelema melak kukuk metetet bete daek bagus-bagus direk bagus-bagus melak deui tetep bae metetet bae melak deui tetep bae salah melak cak kolot baheula mah melak kukuk masing hade hiji teu meunang bari diuk ieu tu kolot baheula mah di mana jadina ge lamun bari diuk engke nurut buat engke cenah eta buahna teh ngarengkol bae kolot baheula mah pasti nantung sia melak kukuk mah nantung set hiji nomor kadu ulah napas itu kalau bae lu mah ya pamakena ulah napas ya bakal bagus ih atuh boga pamake aja make bahasa naon menyem-menyem nah ya mah bere ku aing engge poho deui melak kukuk melak cabe sing ade eta melak kukuk melak cabe bae mun ka hareup bae kitu tah mun ka hareup mah beres kudu mundur atuh geus geus pamake mah eta mah kolot baheula mah mundur sia melak cabe mah trek mundur urang maju bae ka hareup ye tarohan ye datang ka bagus bae mun teu budak kuali mah henteu nyahuan cara-carana ai kula pan baheula tani ngangon kebo kula baheula ngangon embe lamun ember ada kurwe penci angel kegede penci tabak yuk terus menang saminggu ya pencit dei yuk ya pencit dei yang datang ke imam mesnya kemana? Beak tak iya baru setang Allah si adek dicontohan kugus si Allah samangka ngampar bonteng ngampar bonteng bae bonteng budak kuari mantu jahun urang datang ke kebon tak nele bonteng hayang tak ke bonteng eta urang tutupan maka talokok ulah napas tutupan tak ngeleos urang kaditu tak kudu kebel 5 menit balik deh kadidak ujian segede kia
nu di luar betanya hoeun. Lah udah tahu kayak kieu pokona mah. Aduh. Tapi lain loho eta lain boga asal ulah ditoel. Lamun ditoel burung. Aya ponteng kurang toel congokna tutupan datang tadinya buka deui koneng. Kos kitu bonteng mah tutupan make taloko. Plek. Tinggal ke 5 menit 10 menit kadinya gede sorangan. Gede sorangan tuh san bisa ngagedean. Nang Allah eta hebat jasa. Kurang ditutupan deui. Tet. Terus urang ngalewas kadinya deui. Balik deui kadinya. Gede. Tutupan deui kurang ngalewas deui kadinya. Aki-aki. Terus bisa didahar. Kolot bener jadi itu teteh pengalaman ker baheula tadi teh kos kitu. Urang hayang nyayur kukuk bareng datang lah kakarak segede kieu ye. Tutupan ku urang. Tinggalkeun 10 menit kadi jadi gede. Masya Allah teteh zaman baru budak kuari mah ulun nyahuan kos kitu. Aya jelema melakukuk tecep. Koneng salah berarti katoel cep deui koneng deui nang Allah ngonengkeun walaupun pada kitu dasar nama salah adat tetep nang Allah ah jangan nangis lah aing mah moal melak-melak kukuk deui bohongan kararoneng bae kriting teu beres hujan breg aing menang 3 poe 4 poe di sisi imana jadi mah kukuk bagus amat teh kukuk jadi sorangan wow koneng. Wah, masya Allah kembang naloba teu diganggu punya nage jadi jajadian ieu. Wah, naambalaya. Wah, bisa ngadahar, bisa ngajual jajadian. Ngahaja-haja urang tah nungguan jajadian hese. Baheula nu mantap buah daging, buah gandarasa, buah kaweni saha nu melak tilok beak teteh kajen kukumaha. Buah golek, buah kaweni dan lain sebagainya. Anu melak. Oh, buah dah. Masya Allah, datang ke daun teka deulean ku buah kaweni. Kerencan ayah buahan mah. Kita teh tangkal daun. Oh, buahan. Barang buah ya buahan. Buh, tambah tangkal buah. Oh, daun. Wah, hebat. Ika maru satir dari Allah. Orang dulu kesempatan gak ditukar awak kidang. Baheula mabuk nele kucai bayem nele kangkung. Masya Allah ngeplak resep jasa. Nele oyong nele bak nasa non gitu ngarana anu paita non paria. Ayo anu panjang teh paria. Lusuk make batu teh kadinaon teh paria belu. Wah, ngampas. Subur darah itu sebab aya cai. Kuari sarua. Mang, kunaon teh di pelakan eta? Nah, saya ngaya pembebasan bae. Tereh ka duit. Ieu atuh di pelakan angel, cenah ka duit. Lah, hideung-hideung awak dan duit saeutik. Mending dibebaskeun bae. Sekaligus juta-juta. Eh kada itu napan teu boga kajeun kada itu mah anak lah kalantih. Siku jelema ku ari teu mikiran anak teu mikiran incu. Nu baheula mah aki-aki ge melakalapa. Ki, kunaon melakalapa? Ji atuh kajeun. Atuh aki umur sabaraha? 70. Ai umur kalapa sokna ka buahan sabaraha? 5, 6, 7. Ieu ka umuran teu. Lain jang aki, jang anak incu. Aki-aki hebat. Aki-aki hebat, aki-aki kurang. Ki, kunaon teu melakalapa? Aha, teu mal ka umuran, kaburu modal aing. Atuh lain nyak anak ieu ieu ti, sebodohnya anak. Aki-aki bolon. Wah, di karar itu aki-aki. Ye, panjang lalakon aki-aki teh baheula. Masya Allah. Ih, pohara teh. Pola pikir dirubah ku Gusti Allah. Nah, iya. Menanggus si Allah ngajadikeun jajadian kekebonan marusat nu ngampar model tadi. Nu ngeunah maupun nu teu ngeunah keur carita nu ngeunah na cara tadi. Geus puguh di kebon teh. Eta mah cecendet, masyaallah loba jasa cecendet. Ih, katokak loba jasa.
Leuleuh teu dipelakna ambah ayah tata di kebon teh. Nungaran suwek nungaran badur ambalaya pahingi kuari mamun teu nyaho mah suwek jeung badur teh bisa-bisa badur pajar suwek kujana ajuh kujana diala geura siap kuburan bae sing hadasnya tah eta zaman ya Allah zaman mun urang ka kebon teh segala rupa tatangkalan aya geus puguh bangsa paci-paci dan lain sebagainya bujang kaget deuk ngalanaon urang di kebon saha nu melak jeuh eueuh nu melak masyaallah karim urang datang ka dinya teh cecendet mani geus ararasak teh di alan kuari mah hayang hiji cecendet bege tangkalna jang obat kencing manis hueus lain hese de hueus hese saat babari baheula teu asa jadi obat kuari barang hese jadi obat jambu batu bejana jadi obat ayo coba cecendet jadi obat anu baheula masuk pake ngarujak teh ku urang teh teh anu kitu cangkudu cangkudu loba kuari di mana tuh aya cangkudu ja kuari mah geus berubah ka tadina tangkal cangkudu kuari mah jadi putri ya jadi putri Puri Jaya. Bahala tanggal cangkudu, kuari jadi Puri Jaya. Bahala di situ tanggal cangkudu, segala tanggal tongtolang kuari mah jadi kitu perumahan rajeg teh. Nah kos kitulah berubah. Nah ita tangkalan nang Allah cak Allah sing ada. Tekad gen sia. Wa ghairu ma'rusya. Jin nu teu nampak. Nu aya tangkalan. Timimiti tangkal nangka. Di dieu mah dijelaskeun korma termasuk tangkal buah, tangkal rambutan, berbagai tangkal-tangkal nu aya tangkalan we sing hade aing nu ngajadikeun cek kusel tekad awas kulantaran aing nu ngajadikeunana atuh sia ulah sok sahukum-hukumna kudu deuleuh atuh ku sia mana nu halal mana nu haram sing hade eta teh ngaran-ngaranna ge ngaran-ngaranna nang saha ngaranan baheula urang teh yahoma ieu naon ieu ieu cente nang saha teh ngaranan cente urang pan teu nyaho eta ari ieu derawak teu nyaho pan buah kuari mah asa nyaho ka derawak atuh derawak teh pelor mun perang teh jeung Belanda ngala derawak urang jadi derede ieu mah ku harus tapi urang ngaka tembak atuh bae atuh sampe derawak atuh. Tapi lamun dibacaan heula kurang la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbul arsyil azim la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arsyil karim ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatah fuh balangkeun kurang henteu ngajegur henteu atau babacaan babacaan derewak-derewak emang kalau gitu atau babacaan lah itu puasa heula itu beda babacaan lu puasa jeung itu puasa kok bisa beda sih iya patehah baca kuno tilok puasa jeung itu ikhlas bacakan patehah kuno sok puasa jeung itu ikhlas atau itu kuno puasa ngan ikhlas itu beda bacakan kuno teu ikhlas patehah ngiribeteng meta cai kanu teu ikhlas bacaan patehah bila perlu patehah cara muamar bismillahirrahmanirrahim ngaji tiris mah kos kieu bacakan fu inungkeun kanu ngiribeteng pae bacakan patehah kunu ikhlas geus teu maksud ka beuteung teu maksud ka irung teu maksud ka pokona sehatkeun inum sehat kok kumaha sih kiai resepna mun hayang nyaho ente saeutik dibuka urang lamun irung urang ngambeus seseungitan irung urang yeuh sesengitan zahir saya nu make minyaknya saya nu make minyak saya make minyak oh iya
iya orang memakai minyak kambe taku irung urat itu kan ini bau bisa ya rada lain deh rada lain deh iya oh iya jadi orang teh sekapung waktu mah jadi pelacak orang pelacak orang nah itu irung kuari bagian batin malaikat malaikat teh ku Gusti Allah ditugaskan supaya ngahadaman jelema anu maca Quran, maca solawat, zikir jeung babacaan-babacaan. Malaikat turun, malaikat sayarin ngaran. Artinya nu terus bae leumpang ditugaskan ku Gusti Allah tah mun pangajian-pangajian ke malaikat hadir. Ngabejaan ka para malaikat. Kadieu kadieu kadieu. Aya nu ngaji di dieu kadieu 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 kadieu. Ditambah ikunya nah karumpul jauh mantap iya nu hadir teh lain jelema kabeh ih sama kumas ay aing keur carita sama kumas lain jelema kabeh aya nu malaikat ge cak malaikat ulah ka dieu ngaji mah ngaji tapi ulah kan bisa gitu satu sisi malaikat nu iman tadi nu aya deui pangajar ulah asal malaikat kadieu ka malaikat engke geh jelema dititahan ku malaikat daratang lamun cak malaikat ulah ditahan malaikat sorangan ngararang ka mari ulah padahal ngaji kitab lah eta keneh tapi diulah ku malaikat geus asal malaikat nang ngaulah ka para malaikat jelema teu ditoel ku malaikat terdarat. Kok bisa gitu sih Kiai? Oh, malaikat tea ngambe. Ketika orang zikir, la ilaha illallah, kadeulekan ku malaikat la ilaha illallah urang keluar. Lamun henteu make bahasa, urang cicing bae perem urang, tapi hate urang La ilaha illallah hate malaikat ngambeun ka awak urang seungit diambeun ku nyana seungit ye seungit teu nyaon nyana keur maca naon urangan seungit mentek teu dicatet ku malaikat sebab teu kadenge malaikat mah nyatet teu kadenge mayal fizum min qaulin ila ladai raqibun atid nu kadenge dicatet oh sieu maca la ilaha illallah catet tapi lamun urang ngapeureum teu nyatet mantak zikir kopi man nu nyahongan Allah ngan malaikat ngambe seungit ieu awak ieu seungit ya seungit cakna ya nagrokeun malaikat kadenge nah ieu teu kadenge teu kadeuleu babacaan tapi seungit coba jeuh ieu seungit karumpul malaikat ngagulung di dinya mantak sih ada orang mun zikir-zikir sorangan gedebuk ulah bentar ulah sih ada nupai tadi teh sengit ngaji gitu kene kadi cek malaikat kadi jutaan malaikat hadi taruru aladir sayarin malaikat sayarin bener sengit tak ketika orang zikir cipudoli misalnya ya mingkin tahlilnya nah la ilaha illallah la ilaha illallah cek malaikat bau ulah ini bau cek ya cek malaikat bau oh hate la ilaha illallah na eta dicatat kunyana ngan setrip bau setripan kurang letak teikhlas hati na jadi hayang cau ambon bau kambun tak iya ngaji ke gitu kere ngaji cek malaikat segit kadi oh jahe oh kahayang nanaon ya nama hiji Allah tapi lamun ngaji di masjid kuda bau kunana hayang amplop bau kan cek malaikat ke masyarakat ulah itu ayalan ulah gana ngaji bau
aing ge hampir uta. Aing pacar alagaan bener sieun. Ieu sia tolol. Aing ngaji koski ngaji batin ngaranana. Oh, baueun malaikat. Mantak nggih. Aya deui masuk. Cek malaikat teh geura tadi nya. Ieu geur aya nu zikir. Seungit bau. Bentek. Geus aing mah kadinya rasak kana cek malaikat moal. Tah geus tungguan we di dinya. Bentek. Nah, kuari maca Fatihah. Ku tadi teh tunut teu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Bae nyana cager aing dibere kudang. Sugan bae meureun 1 juta bae meureun dibere gasugi. Sugih dan maghdubi alaihim waladdallin. Inum geuninya mudah-mudahan ya. Aduh. Sinum. Kumaha rasana? Tambah nyeri. Anu ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Inum geuni. Kumaha mangkarasan? Alhamdulillah rada hampa. Inum deui. Alhamdulillah rada hampa. Kok bisa beda? Apan tadi malaikat ngilu. Aino tadi mah pan caina cai tiis meureun di sumur. Nyeri bae jadi mah jelema jadi beuteung kan. Dibere cai sumur atuh pae. Pae atuh jelema minimal ngelengitna tambah. Tapi cai sumur aja dibacaan Fatihah kun ikhlas pan aya malaikatan milu ka dinya. Malaikat ditiupkeun milu ka jero. Terus diinumkeun malaikat asup ka jero. Cek malaikat nu mana nu nyerina sih. Oh iya, cek malaikat ye, dipaut punya. Set. Gegeran bae, mana WC? Ngising. Eta dipaut ku malaikat eta. Sia kudu dijabarkeun bae heran ieu mah. Yeuh cerita-cerita batin di bahasa urangkeun supaya paham. Geus malaikat teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji, nu zikir, nu tasbih, nu tahlil nyana ngabejaan ka para babaturanna ketika ikhlas kaambeuna seungit, ketika teu ikhlas kaambeuna bau. Mentak tetep bae masyarakat teh bumbung-bumbung bau malaikat na ge bau ikhlas geus coba ge. Nah, urang wirid dan shalawat. Allahumma sholli sholatan kamilan wa sallim sholatan dan alu ye loko do do bari ye loko ramadu ka malaikat aya nu babacaan bau atang malaikat nu bau tan bau emang naonnya hayang warungna maju bau jasa ye bau lah geus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad la ya'anna ta'ala hilwuju wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Oh itu mah shalawat lain sembarangan teh shalawat. Waduh. Oh eta mah lamun dibaca. Oh shalawat eta mah haram. Eta mah ijazahna ge teu meunang ditulis shalawat eta mah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala ta'ala hilwuju wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Eta mah mantep ka dieu ka ditu teh mah. Jotosan ge mun maca shalawat eta beda. Beda jotosan. Ha. Dikitu geus pantana mah shalawat tah. Ya, supaya nempel di malaikat tadi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ta'ala. Ah. Tinjukeun ku urang, atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan. Ngejengkang jeung malaikat. Eta malaikatna nempel di dieu. Urang wirid. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ta'ala. Cak malaikat. Bau. Bau. Emang kurang? Pelek. Pakai ngawirin iti. Atuh bauan. Atuh salawatna bau. Pakai ngawirin barang bau. Atuh bau. Cek malaikat gideg. Astaga kuat cek. Aduh, ya gaji aing usim tiis kos kieu. Ya carita batin teh kos kitu. Mentak lelembutan kan aya di urang. Cek ahli thariqah mah ngan bahasana tinggi ting mun thariqah mah. Latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir. Eta teh lelembutan. Malaikat ngambe ka lelembutan urang.
Tuh, lu bantat ahli Allah mah makin yakin. Sebab naon? Lelembutanana malaikat bae ngambeu atuh ka Allah. Malaikat bae ditugaskan kita mendampingi nyana teh geus seungiteun ngambil lelembutan urang. Lantaran dipaksa tadi nama embung urang zikir la ilaha illallah embung kabeh dia nama jadi daek kabeh dia nama jadi nikmat ngeunaheun malaikat seungit seungiteun cak malaikat seungit amat ieu malaikat teh seungit ngambe urang aya la ilaha illallahan aya shalawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin seungit malaikat bae ngambe seungit caknyana lelembutan urang kaambe ku malaikat lelembutan urang komo ku Allah nu nyieunna maka urang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaon nyana ci aya waliullah ye beger cicing bae jelema di jalan endeuk ka nyana saenggeus endeuk ka nyana datang di jalan teh ya. Dipanci-panci duit teh ye ieu aing boga duit 1 juta jeung kiai 500 nu 500 deui ieu tadek dibalikeun 200 ka jeruk nu 300 deui bisa aya pakir miskin menta-menta dik dibikeun ah jadi 1 juta kabehna datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing hade beusi poho cak kiai teh nya ngeutan ka panggih jeung pakir miskin na yeung teh ka panggih mus aya mun aya pakir miskin ulah datang ka dibikeun nya kaget teh jibat nyaon kau bisa lelembutan anak neropong lelembutan kiai teh nu geus jadi wali neropong oh nu 500 jang kiai nu 200 melir juruk hasum-hasum ge nu 300 jang pakir miskin diamanatan tah ku kiai nu lelembutan anak geus tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah de poho kabawa ka imah deui nu 300 teh nu jajang pakir miskin teh asa poe 2 poe ngendek eta kapan jadi kalajengking bakal urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking sebab naon geus lain nu urang geus diniatan jang pakir miskin diendekeun di imah urang sarua jeung kalajengking aya di imah urang mantak kiai eta ngabejaan sia de nu 300 bisa pakir miskin segera ta eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah duit-duit keneh ngan kulantaran geus dipikeun di HTT geus dipikeun berarti geus lain nu nyana dibawa ka imah jadi kalajengking nah pohon dipake meuli lauk dipake meuli beas dahar bareng jeung pamajikan jeung anak kan jadi kalajengking tah di jero cak anakna bae nyari beuteung kunaon teh sia tas ngadahar lauk eta jeluk eta mah jeluk teri abah nak ajar abah kira dah kerasa jadi cek mana ngajungkel dong oh kurasa akhir ribut teng yang ada harnawan urangnya nggak ada harnawan urangnya atau kalah jengking pan tadi nyakip di jero tuh ternyaho tak urang teh karena hakikat kos gitu tanu mantak jeng ahli Allah maka tebak barangnya na bebe jadi kaki ayo tadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kunan tuh nyari ribet teng atu nuti lu ratus teh endahan dipake meuli japuk usia kalah jengking eta lelembutan teh main tuh dat be urang keur dieu be lelembutan urang main neuleuh jahe tring jahe ge tring tah lelembutan main tah mah lelembutan goblok tah mah tah eta mah lain lelembutan tah mah nafsu beda lelembutan jeung nafsu tuh itu baguna putihnya budak kurang mana nya lelembutan main ya lain lelembutan bego teman siapa tuh bogo bae burung Lampung bangun aja beda kulitnya putih bener bu marah tuh bener tuh gede adat Lampung tuh lain lelembutan nafsu beda kayak lelembutan jeung nafsu tah lelembutan orang kaambeu ku malaikat seungit tah supaya orang seungit ikhlaskeun ge asal geus kaambu ku malaikat seungit bae aduh geus malaikat nu sajeun kade kun seungit cakan dari uk sadiri dari uk nya dari nu ngajina baksa 20 nu hadir malaikat jutaan engke malaikat nitahan ngaji noelan
Emang kita ditugaskan ku Gusti Allah. Tuh, matak teu sambarangan. Tata dina aya 300-an di masjid teh, kuari ka Golkar nya. Cek malaikat jadi bentaknya. Kamari mah seungit, malaikat jeung malaikat ngobrol. Barang aya pohon beringin jadi kieu cek kene. Aduh, cek malaikat jadi kieu. Ah, bentak cek kana bentak-bentak. Nah, jelema geus bau, bau ulah ka darieu, bau, bau. Di toilet kumaha dijagaan ku malaikat ge. Nu endek ge kadinya nu endek dipenggolkeun ka warung. Malaikat dipegolkan ngopi bae di warungnya onyok. Emang geusat, geusat ye aing deuk ngaji ngopi jeung nyada di dieu. Nang malaikat mengkolkeun. Sabe bau, cek malaikat daripada sia kabauan. Engkena sia diajakan ka Golkar bau sia eta. Tah eta keur carita dijabarkeun tah kos kitu tah. Tuh. Ieu ngaji mah rusak jadi ka dieu nya. Nang Allah. Urang lamun geus nempo ka dinya ngeri. Ngeri atau sholat orang mah bentak bareng sholat malaikat sholat mah sholat ibu dak bau gua bacaan anak ada bentak lamun orang dek sholat di jero huntu orang aya cehil malaikat bunga mentak Kanjeng Nabi nyunahkeun ge coba ge di fatul muin di unggal kitab sunah orang teh nyehil sebab naon nu mentak Kanjeng Nabi nyunahkeun eta teh aya rahasiahan. Aya malaikat anu cicingna di dieu dibaham. Paranti mun urang maca nyana anu ngajelaskeun, dulur sok malaikat teh, wahai para malaikat, ieu babacaan seungit ye. Eta lamun eueuh ceuhilan. Lamun aya ceuhilan jang kana, naon eta? Euy, mun malaikat ge. Sebab malaikat kan tiluk dahar malaikat mah. Geus neuleu ceuhil teh gilaeun nyana. Ieu teh naon jang kana? Nisnya ada terdaikan kadinya. Ditanya, apa sih itu kadinya? Ayah cehil. Mantak malaikatnya sebenarnya sianin ku cehil. Cehil tetap sih. Ada tak, mantak urang sunah naon karangarana. Naon karangarana. Lain nyusur helanan, tak tadi nyuhil sunah selilit ngarana. Ya sunah nyusur nambah kasunahan. Abi bersih, malaikat senang. Dan mantek ente lamun dek kitu salat sing hade dek wiridan ge dek wiridan ceuhil atuh rusak nyatas ngadahar jengkol nya di dinya aya deh. Oh cek malaikat wadahau wadahau babatur anak ka edon anak ayo jengkol ngamuk kitulah carita ngaji batin. Lain sama malaikat-malaikat nanu cicing di urang, lain hadam-hadam babacaan nu cicing di urang. Nuantak hubiba ilaya min dunyakum salasun. Dipake keresep di dunia anjen tilu cakang yang Nabi. Hiji at-tatur, minyak sengit. Eta teh maksud Kanjeng Nabi awak urang seungitan ulah ya kokotor-kokotor abeh malaikat datang ka urang nyatu antara seseungitan zahir urang jeung seseungitan batin urang. Wasiwak jeung nyiwak nu katilu wanisa lantaran ngabungahkeun hate. Urang boga pamajikan teh kan terhibur ku pamajikan. Brai teh hate teh senang. Geus lamun hate senang urang maca zikirna, maca shalawat teh kan ikhlas. Eta kan bantuan pamajikan urang. Coba lamun pamajikan urang manyun bae. Urang maca shalawat teh lain inget ka Kanjeng Nabi kan. Allahumma sholli sholatan tutut gede. Sholli sholatan kamilah tawasial teh pamajikan goblok geus. Jejak malaikat bareng kiamat tadi. Sholawat mah sholawat ka tutut-tutut di bawah. Manyun nya kos tutut bae. Keur mah beungeut na tutut bareng teu. Aju bae ngamuk ge. Tah cak malaikat teu beres ieu bae. Oh, etalah seetik nyentil urusan batin kos kitu mentek tiup. Fuh, atuh aya malaikatan nempel di dinya. Tiup kunu sok main gaple. Fuh, jurig aya di dinya. Ye, ulah samaragan tuh. Mentek ni lain sa tiup-tiup. Wa huwa alladhi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Allah an
anu ngadamel tatangkalan tatangkalan baik tatangkalan anu ngampar nunte aya tangkalan maupun tatangkalan tatangkalan anu aya tangkalan model buah model korma model tangkal rambutan dan lain-lain sebagainya kabeh meunang nyeun Allah ditambahan deui ieu mah ngatokeun khusus kana anu umum ansa jeung Allah ngajadikeun anak latangkal korma padahal tadi geus geura marusat wazara jeung anu sok dipelaku urang tatanduran-tatanduran anu sok dipelak anu mukhtalifan ukulu beda-beda buahna geus ana beda-beda buahna kadang-kadang deui bentukna ge beda kadang-kadang aya nu buah bentukna akur tapi rasana mah beda urang neuleuh buah bernuk gede bangun amis belak coba ku urang rasakeun tapi lamun urang neuleuh kitu jeruk bali gede belak amis bentukna hampir sarua gede na jeruk bali jeung bernuk tapi kapan rasana mah beda kitu kene bubuahan-bubuahan teh aya anu akur kadeuleuna teh aya anu beda tapi rasana mah tetep bae moal akur jeruk ieu jeung jeruk itu bangun akur teterupana tapi beda komo jeruk jeung salak mah komo jeung manggis mah dan lain sebagainya na ieu nang saha ieu sing hade cek Gusti Allah awas meunang aing teteh nyeun masyaallah. Urang baheula mah keur leutik teh, boh zaman subur tapi bubuahan teh langka paling jago rambutan ti korelet datang ka dia ti curug. Paling jago eta doang teh manggis geus sararese komo bangsa lungkang lengkeng nu kararitu mah hese. Bab bae ku ari eueuh tangkalna masyaallah kadu ambalaya. Rambutan ambalaya, lengkeng ambalaya, jambu loba jasa, manggis loba jasa. Kemudian atuh ayeuna mah kitu anggur berbagai anggur. Baik anggur Bandung teh anu hideung asem. Aya deui anggur Australia hideung amis. Aya deui nu ti Amerika, oh pir berbagai-bagai buah pir, pir jambu, pir siang hay ping, siang li dan lain sebagainya. Weh loba jasa baheula mah hese tapi kuari dibere babari rahasia Allah nang Allah teteh ngajadikeun teh singa deh urang teu nyaho tangkalna kos kumaha eta pir tapi buah pir ambalaya kulantaran leta urang beda jeung leta urang luar negeri muludan dibere pir teu beuki urang teu beuki diangsongan pir teh eh lain leta urang teh mah kos kitu mah tuh leta urang mah emang leta tetempe tetap dibere daging ge meureun mah utah bae tapi lamun dibere tetempe masyaallah masyaallah tembang dipanggang jeung tetempe waduh geus kieu bae nya na mah heuh ieu mah dahar pohara jasa poho kaeureun aya curiga ni mah dahar jeung naon emang sia dahar mah di kampung mah dibuk buta tetep kitu waduh ieu tempe cenah tempe geus dibeuleum jeung naon deui tembang tembangna dibeuleum. Emang ngeunah jasa oh tanding cek nyana. Emang nyana mah ti leuleutik dididikna tempe atuh tempe bae. Manta kumaha dididikna jelema mah. Kos kebo, mun kebo tata dina di paraban endog ti leuleutik atuh gadena beuki endog. Kulantaran tata dina jukut bae jukut. Urang ge lamun hayang ngabuktikeun anak urang ye. Anu kalima mah di paraban jukut geus paing sia. Hayang nyaho coba. Oh landog bae jukut. Geus gede da ge jukut bae. Jukut bae. Kumaha kabiasaan teh mah padaharan kabiasaan. Ih atuh urang Amerika nu mantak nyana resepkeun roti atuh biasa. Urang Jepang nu mantak nyana mah kentang atuh geus biasa. Urang Korea nu mantak nyana mah lauk bae atuh emang geus biasa. Urang mah poho sangu. Sanguna ge henteu bisa mun cara urang Padang gitu tah. Urang lamun ka Padang teh dibere nambah lagi 3. Ih candi dahar geus 3 deui mah. Cek nangis, tengkul aing hiji wae lah gagaraten. Tilu cek nangis. Jadi opat berhenti kabehna. Urang Padang isi beak tamu aja urang Padang. Tenang. Coba be dididikna tatadina urang mah kos kitu disebutna geus sapiring metu.
gitu. Geus teu kudu jeung naon jeung uyah doang jeung uyah. Kolot baheula mah uyah digoreng ditarasian dibawangan dicabean geus. Ah, geus mantep biasa. Geus teu kudu jeung naon, coel deui ka dinya. Geus jahari hirup. Heuh, hari hirup paranjang di umurna. Ku ari barang dahar jeung daging paranek ku umur. Geus garanti deui goreng mah jeung uyah weh habak lah. Ieu tatangkalan dang Allah. Ya bubuahan beda-beda warna, beda-beda rupa nak, tetapi aya nu akur engke rasa, aya nu beda nang Allah. Wazaitun warruman mutasyabihan. Zaitun jeung delima hampir akur dauna. Dauna hampir akur teh urang lamun ningali tangkal delima jeung tangkal zaitun. Baheula mah zaitun teh di Arab. Ku ari mah aya urang Arab di urang coba-coba melak zaitun lantaran di Arabna ge tangkal zaitun mah aya di Thaif. Sedangkan cuaca Thaif mah sarua kan jeung cuaca di urang. Nu panjing Nabi pernah ka Thaif teh anu haju kanjing Nabi teh didinya dilukai. Eta Thaif teh subur. Mentak lamun di Mekah aya cabe, di Mekah teh aya segala terong, di Mekah teh segala aya bonteng, di terong di Mekah teh segala aya kitu samangka. Ku ari mah malah aya dangdeur, aya hui di Thaif. Sarua jeung di urang Thaif mah, masyaallah. Sarua persis teh taneuhna dan lain sebagainya. Kurma jadi di Thaif mah, malah kurma Thaif paling bagus. Jajadian biasa para. Nah, zaitun tin di Thaif eta teh hampir akur dalima jeung saya jeung kitu naon kitu zaitun. Cek di dina ge wa zaitun warruman mutasyabihan. Hampir akur dauna tapi kapan buahna mah beda, pesek kurang beda. Bahkan mun dicaritakeun mah buah dalima mah hiji buah nu tatadina meunang ti surga. Lamun urang bisa, lamun urang bisa ka surga engke jeung mudah-mudahan na engke bakal kapanggih jeung buah dalima. Aneh engke di surga teh aya buah dalima jadi mah kos di dunia. Di Mekah pan gelede di urang mah kan laleutik. Nah, engke di Mekah mah buah dalima ku gede-gedena dibelah dua plek ku samangka dibelah dua plek. Tah eta teh tutupna teh tanu sabeulah tah bisa pake imah. Bisa pake imah. Jadi keluarga bangsa 50-an mah muat tah dirinya tah. Ku gede-gedena dalima. Sieun tapi urang gede kitu mah nya. Tah ku subur-suburna masyaallah karim. Mana daya wa gairu mutasyabih. Jeng aya nuntak aya akur dauna mutasyabih wa gairu mutasyabih. Aya dauna makur tapi rasa nama takur. Ta, awas cakus ya Allah. Aing anu ngajadikin. Aing anu nyin. Ku aya nasa gitu. Ulah sembarangan ngahukuman cara orang Arab. Cara kafir-kafir Quraisy, kafir Mekah. Sembarangan nu aing pasrahkeun ka aing ieu kakarek tina tatanen encan ingon-ingon engke lumantar teh Gusti Allah kuluna samarihi idza asmara wa atu haqqahu yauma hasadi aing yeun aturan teh Gusti Allah kulumin samarihi dalahar ku anjeun tina buah na idza asmara di mana-mana geus buahan sok gerak cuman sing hadewa tuhak kau keluarkan hakna yau maha sodihi dinepoyan dipanen ieu mah lamun dibongkar ku mujtahid mual anggis datang ke asar ye ayat ye lain lalagan urang mah maca dihartikan kos gitu biasa baik. Geus teh kaharti secara lapan tapi Imam Syafi'i ngebongkar ayat ieu. Oh haraja salila. Hiji ndek nangtukeun masalah wa atu haqqahu. Bikin ku anjeun hakna.
ieu hak teh ditafsiran ku Imam Jalal di dieu mah kapan zakat wa atu haqqahu ay zakatahu. Sedengkeun wajibna zakat mah diwajibkeun kan di Madinah. Aqimus sholata wa atuz zakah. Eta kan di Madinah. Waktu-waktu wajibna zakat mah sedengkeun ieu mah pan ayat-ayat baqiyah. Di Mekah mah kan wajib zakat. Tetapi ieu teh geus menuju kana zakat. Matak Imam Jalal berani di dia wa atu haqqahu ay zakatahu, padahal ieu teh ayat makiyah sedengkeun diwajibkan zakat makapan di Madinah. Berarti ieu wa atu haqqahu teh apakah memang hak teh zakat atau memang ketentuan-ketentuan di luar zakat? Bongkar tuh deuk kumaha teu make ulama na tangkorak Muhammadiyah. Hayu coba hartikeun kunyana ieu wa atu haqqahu teh. Ini kemana lompat tak coba? Urang mah kulantaran geus dikemas make mazhab, atuh tinggal nuturkeun mazhab. Ngeun keur carita turun ayat ieu, ayat makiyah keur nyaritakeun tentang hukum-hukum di Mekah. Anu sakitu poharana perbedaanana jeung hukum Islam. Ku Gusti Allah dibere penjelasan, ulah sok sanggeunah-geunah nyieun hukum sebab ieu teh meunang ti aing. Geus kulantaran kitu tuturkeun aing, ai prakadirna. Kulu dahar kumaraneh kabeh min samar ibuah nasek silahkan. Tapi wa atu haqqahu, ieu kan hak teh di dieu mah zakat. Sedangkan ayat zakat mah diwajibkeuna di Madinah. Aye ayat makiyah. Kolong urang mah ku potongan otak urang datang ka ieu ge moal ka bawah termal ka betrak. Moal ku mun sok ngeridit moal bisa puyeng ku kreditan. Atau nu di partai moal bisa. Moal puyeng nyana. Nah hayu-hayu partai bae. Numatak badlul wusi tamah. Ulah aya patula patali jeung partai, ulah aya patula patili jeung organisasi, ulah aya patula patili jeung perskap berbagai permasalahan. Ngerahkan seluruh kekuatan, tenaga, pikiran, waktu, otak. Nah, jangan bongkar permasalahan ieu. Nah, semal bisa tah. Kahiji. Nomor kedua na ieu aya kullu min samarihi iza asmara. Sok dalahar kuarajin kebetina buahna di mana mana buahan. Di dia ditafsiran kukobla nadi memeh asak. Islamun memeh asak mah, etatnya didahar kurang. Etatnya tewajib dituntut dikeluarkan zakatna. Atau geus asak ngan memeh kurang teh gitu dinaon ngarana dipanen. Etatnya kasupkan karena zakat. Andai kata ayah korma kemudian memeh dipanen di ala, kurang kemudian didahar. Kalau nggak salah, jawajib panen mah, iya ayah bahasa. Wa atu haqqahu yauma hasadi. Kaluarkeun hakna keur carita zakat dina poean dipanen. Mulai dina panen kakarak wajib zakat. Ai kitu mah memeh dipanen di alaan, didahar, di alaan, didahar. Itu wajib zakat. Eta keur carita korma kumaha lamun pare? Pare teh kapan wajib zakat? Kemudian kurang hayang ulah dizakatan, ulah dipanen-panen alaan giling dahar, alaan giling dahar. Engke geus tinggal saparapat deui kakarak dipanen pan eueuhan tangka zakat. Endeuk nya kos kitu los. Los. Haju ku bae teh kieu teh kos kitu doraka teh ulah nyarita ke doraka. Endeuk sih mos ya. Oh masalah indek masa. Allah selesai tik meme panen kurang poek giling dahar. Hei mang, itu apa pancen di Jakarta? Iya panen gini sana tuh. Hanya di Jakarta. Dina Al Quran lagi wah tuh hab kau ya masoh dingke di Jakarta. Enggak di panen karena wajib zakat. Iya mana di alam bae lah di dahar. Mana terus tidak nawa? Tidak nawa tak kos gitu tidak nawa. Ngan lamun niat na ndek ulmual nga zakat doraka. Namun kia mah ye, anem ala ku urang teh sebucu, hat, waken, terus gerigen, terus tutup, dahar. Kuna emang dihelakan, oh deh ngan eta-etana, oh masalah. Oh masalah, tapi lamun kia mah, mang, kuna di ala, di dahar. Maksudnya di dahar kuna teh, abe ulah nga zakat. Doraka tuh takus gitu tah. Doraka kos kitu tah. Tapi lah undek masalah.
Itu pokoknya aing mah jadi dakurana ge wajib zakat mah engke ya Umah Sodi. Ieu mah jancan panen can naon lebih alahan bae datang ka beak mah jadi enggak zakat henteu. Geus aing mah mah enggak zakat-zakat. Henteu teh ku kumaha. Aing daek lolos. Ta eta teh pikiranan para mujtahid. Masya Allah. Di mana mimitina ngabongkar Imam Syafi'i? Imam Syafi'i teh mimiti ngabongkar teh dina zarofna wa atu haqqahu yauma hasadi. Kaluarkeun ku aranjeun kabeh hak bubuahan teh yauma hasadi eta yauma cek ahli nahuma zarof geus kabogaan ta'aluk. Lantaran azar ku waktu lo makan untuk minafi bitorin kahunam kus agmuna ansibu tah beres kaditu alpiahna gesatu kuari mangga bogan taluk nendek taluk kamana bisa ditalukkan kana atu ityan berarti bisa ditalukkan kana hak salah nalukkan bae geus leuh toho mentak kaya kaidah dina usul fikih cek dina kaidah usul fikih teh wazur ku qaidun lima dalla alaihi al-amru bi hayatihi minal wujub la lima dalla alaihi bima datihi minal hadas zarob teh eta sebagai qaid ngoidan lima dalla kana perkara nuduhkeun alaihi kana eta perkara amru hartina nuduhkeun kana kaamranana bi hayatihi kana hayahna amr nyata minal wujub pan tadi ge aya wa atu berarti emil amr al amru idza utliqa yansharifu lil wujub ila mala dala dalil berarti eta teh wajib ngaluarkeunana tah ieu ya umat teh ngoidan lima dala alail amru ai amru tadi wajib berarti di dieu na bi hayatihi minal wujub geus berarti atuh ayeuna mah wajib geur wajib ngaluarkeun zakat yauma hasadi eta teh lain haji wajib lil hadas yakni lain harita sebab hayat ai hatta teka karek kewajiban jadi berarti la limadalla alaihi la limadalla alaihi bimadati minal hadas lain begitu panen ber harita kene disawah kene kaluarkeun lain kitu mulai kewajibanana ketika dipanen begitu dipanen mulailah kewajiban ngaluarkeun zakat adapun ngaluarkeun zakatna ieu kudu ba'da tanqiyati wa tasfiyah sabada bersih tapi heula geus ditapi nu beneerna ieu sabaraha itung di dinya aya eueuh kira-kira satoneun mun parete mah mun kira-kira aya satoneun kakarak wajib kaluarkeun zakat geus eta mah tah nu gacungna sagala nunana eta ulah diitung sebab eta mah henteu ngajadikeun kakuatan tah jadi berarti ieu yauma teh dibongkar mah moal anggeus sabeulah poe. Kos kitulah para mujtahid teh gawéna teh nya teh ngabongkaran masalah. Urang ngabongkaranana deu kumaha ngabongkarna jahalat teh eueuh. Deu nyeun imah pahat ge eueuh. Deu nyeun imah ragaji ge eueuh. Atuh kumaha deu nyeun imahna mah nya ditangtung-tangtungkeun awina. Moal bisa tanu mentak alatna heula minimal 12 pan. Kakarak bisa dirogok. Timimiti atu nah kemudian kulu timimiti kulu kemudian ayah kait idha asmaro tadi dia teh menang di dahar teh nu mana nu kudu di dahar yang deui memeh di panenana nu kos kumaha nu kuduna yeulah diperinci ku ahlina urang maka sakadar nyaritakeun ka heseanana ijtihad eta teh pohara jasa kakarek dibere ayat sakieu ge ieu teh kadituna deuk nyaritakeun hukum sabada cak Gusti Allah tancapkeun ka tauhidan sia bahwa eta teh nangieun aing ulah sambarangan sia ngahukuman halal ieu haram nu halal halal nu haram haram kumaha cak aing ketika aya anu halal dahar ku sia aya anu wajib dizakatan aya anu teu wajib dizakatan ketika wajib dizakatan nu mana nu wajib dizakatan ieu kan ayat sakitu hesen urang mah kuari tinggal mukaan we tah haju ieu zakatna sabaraha dina Al-Qur'an teu kacaritakeun sabaraha-sabarahana aya ge Kanjeng Nabi fima saqatis sama al-usur
berarti diterapkan bahasa Kanjeng Nabi soal zakat. Sedangkan Kanjeng Nabi nyaritakan fima sakotis sama al-usur di Madinah, lain di Mekah. Tapi ini kumahayun terapkan anak. Wah, iya mau heseng aja. Kuayana heseng dulu di tukang mah ngis nundutan mah. Nerean jembera, puyeng jahit sana emang aja. Boro-boro sih aja puyeng. Iya mah kercerita ulah sambarangan orang hese ngaji itu. Kercerita kisah-kisah rada babari ketika patali jeng hukum, masya Allah. Iduh lain lalagan bahasa kulukna. Iya amr, lamun iya bil amr wajib apa ente? Lamun wajib, wajib sih aku dungan dahar. Muntel dahar, kurang teh doraka. Wah, cilaka iya mah. Waduh. Ayah rambutan, kolo, wajib sia, muntah di dahar, awas ya. Wah. Ayah kadu, kolo, wajib sia, ga dahar, muntah ga dahar, kadu, dong rakas ya, kan rakas ya. Wah, hei, si kia-kia amat sih. Wah, haramat ya. Ayah petai, deres kadu, mamun petai. Kolo, wajib sia, ga dahar petai. Wah, ayah mebeteng, muter, ah, narakas ya. Dina kurang lagi, kolo. Jadi itu namin samar hiza asmaro di mana geus buahan wajib siang adahan. Kiai asana kiamat ya hukuman. Siapa teu ngaji aing ngaji. Asana pinteran nu teu ngaji jeung nu ngaji. Kada kula sambarangan. Geus ieu amarna apa lil wujub, apa lil ibaha, apa lil nadab, masyaallah. Ieu mah carita hesena bae kula ge hese. Aing nyaritakeun hesena doang. Ieu mah nyaho ka heseanana kos kitu. Iya pernah meramer kene. Aji iya bisa jadi mun ibah, lil ibah. Di mana nyokot ibah anak? Tapi puyeng. Dan mantek guys, baik orang daripada puyeng cokot baik guys lah hiji mazhab Syafi'i. Oh kiai, kau lagi tetangga jana jeng Syafi'i. Yo siapa? Salah baik. Bajan Syafi'i tetangga anak tu. Hehehe. Ya Allah. Guys tina bahasa kulumin samari ayat koid ida asmaro. Kadieuna ditafsiran qoblan naji naji artina memeh asak, artina memeh asak teh memeh dipanen. Geus samemeh dipanen mah di daharan ge teh kudu di zakatan. Tapi kadieuna sing hade wa atuhaqahu yaum hasadi, tadi geus dicaritakeun tina zorobna nu sakitu hesena lain pagawean urang, sakitu aya jamul jawame ge teu meunang urang kuari ngaijtihad teu meunang. Kayak gue yang tulusul, orang nyiun deh itihad tebisa. Weh, emang itihadnya dibatas? Terdibatas. Kalau tuh bisa jadi temenang, kekuatan akal sia melalui ilmu nah, menguasai sabarafan. Kayak syarat-syarat ada itihad deh. Ulah kena-kena jago-jawa me. Hei, orang itihad ayo nama. Waspekoru haromu. Liannahu. Kita madusot kena sepeker ia manjangkan sora. Waktu lu mak kena kadalik bahwa haram, yang tiju sepeker haram. Kadis ya, kadis jengai ngaji naik matuku lu mak sepeker haram, nak kuai disuaikan begitu siap kuai. Ia ulah kita tetap baik, kudu diladenan. Wah mahu sepeker? Kek maaf, sepeker tenaon. Speaker huwa hadidun. Speaker teh besi. Atuh besi mah tuh ngabalaya di ditu. Oh, yakruju min husawat nu kaluar tina eta besi sora. Jadi berarti speaker eta anu osok ngaluarkeun sora. Sorana tina besi apa sora ti batur? Ih, keheulanya. Engke heula sia hadidun yakruju min husawat teh ieu teh sora ti batur apa sora ti besi? Ih, ulah sok itu. Yes, ya ulah sok itu. Sesuaikan siapa ini? Hah? Ayy hadidun yakhruju min husawat ta. Iya besi. Haju ku urang diketrok. Teng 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 teng. Ta, eta sora dina kaluar tina besi. Ayy speaker. Speaker mah sorana nu batur, cicingkeun kaluar teh sora sia. Dipencet siapa ini? Ieu keur cerita mamantekatan. Nah, tasawur heula. Sing bener sia heula, pikir heula ku sia. Ayo. Terus kasih pun mah haram becaknya na. Aya si HP boga? Boga. Aya sepekar apa? Letik tuh mah. Takol sih aku aing.
tamu percis kos tu ceramah teta jeung Haji Pudoli make kontreng hey, pada ta gitar nu haram ge nu gedek gimana anakna atuh Haji Pudoli ngagecrek wae terus sarua bae ceuk nyana horeng nu gede nu haram nu omah irama aya nu leutik ieu mah nu ti Habib-Habib teu haram takol Habib tinggal Habib teu nyaon ka ngaji teh mah kos kitu ieu keur carita lainek nanang hese horeng ngaji kula mah ngaritakeun hese na ngaji. Hese ngaji teh, oh, anu nyieun tukilan haram speaker ngadu coba jeung anu bisa ngaji ilmu mantek jeung ngaji jabul Jawa mah teuhna naonna. Ulah maksakeun atuh. Ulah maksakeun aya tukilanana baca ku ahlina. Lamun cara pencaya budak kuda-kudana, alah cenger ye budak. Cenger sepak mega ye budak. Alah geus geus kakawat bae anu bisa pencawa. Tanya leh tu kira nek tasawuf tasawuf baik nek haramkan ulah make fan piki pake alam tasawuf urusan anda tasawuf mau pribadi silakan lain deh ya tu jaya kiai anu hayang lauk nitah ka muridna nitah neangan lauk cek muridnya mama hayang lauk naon kakap mama maye hayang kakap nu gede neangan kaunggal kota sepoe dua poe saminggu kakarak manggi di sisi laut di bawah alhamdulillah iya mama hayang jasa kakap masya Allah goreng goreng yes butut dadah yang eta tengah yang eta nah mama huluna yuk ya sip yes. Siap bungahin muridna teh neuleuh mama deuk ngadahar kakap. Begitu endek ngahuap ayalah pengemis. Assalamualaikum. Salam. Oh, pengemisnya mun hayang naon ye? Hayang kakap. Mah, ka muridna bungkus bikeun. Cak muridna mama, atuh sanajan dibikeun ulah haya ulah kakap eta pan eta nang saminggu neangana. Bikeun. Bikin mama amun deuk dibikeun atuh lauk teh bandeng aya totongkol aya ulah kakap eta nangkula eta modalna ge gede bikin bae atuh lamun deuk dibikeun saparo ulah kabeh cak muridna puyeng aing ye jeung mama ye atuh geus capek saminggu aya kitu geus bikin nya nama dahar jeung saya aya we tapi bari dahar bari nanya mama aya eta mama kunaon eta dibikeun haram jang mama mah eta teh kakap haram mama bisa ngahukuman haram pan haram mah hukum ti Allah ulah loba omong sia jang aing haram jang sia mah teu bisa haram gitu mah lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun aing geus make ayat eta mual datang sia kana pangkat birro yakni pangkat wali mimma tuhibbun lamun maneh hatta tunpikon henteu nganapakakeun teu mikeun kana naon dipake karesep ku sia mama resep jasa ka dinya kemudian ayat anu baramaen resepkeun ka dinya mama henteu diangkat jadi wali mun mama masih kana ngadahar nu dipake karesep ku mama dibikeun tah haram sote jang mama jang siapa tuh lolos ka ditu sia lain wali ampura tuh mama teu kulah ampuran balik sia ka ditu eta wali cerita tasawuf teh atuh kudu diakurkeun yang tilu itu oh haram ka mama mah poe eta poe isuk batu henteu ah mama masuk kitu ih siapa sok kitu deui atuh neangan deui sia kakap kitu ge ku aing gidahar deui asa gua aya bara main oh kitu nya mantek sia diajak gedahar sia ge hayang kan kakap oh, atuh bareng kan deui aing mantek tadi tah lamun sia hayang mah cokot ku sia henteu haram jang sia mah aing haram sebab aing mah lantana lul birro hatta tunfiku mimma tuhibbu ya geus sok pake ceramah ku kipudoli moal bisa datang ke pangkat bir sehingga nganapakakeun nu dipake karesep maka bapa-bapa nu resep bikeun ka abdi lain ti abdi ka bapa tolong teh dibalikeun ku nyana aduh ampun. Nah, jadi mun urang make tasawuf kunaon ge pikih deuk dilompatkeun ka mana pikih mah pikih bae atuh cenah ieu mah pikih teh kapan lamun teu ditasawufan atuh mal beres lain kitu carana hukum mah pemakeanana kudu ngaji deui atuh
Iya maksudnya lain dikenal hese orang ngaji. Hese nanti kudu boga guru bae orang. Lamun orang boga guru tasawuf bakal nyaho. Bakal nyaho guru torekat lamun teu beres ta guruna bakal orang mah nyaho. Tapi lamun beres torekat ta oh. Engkena kadituna bakal nyengserikeun orang ngaji hikam teu boga guru bakal nyengserikeun batur. De menya ali norekat naik mobil. Nah, kan kos gitu. Mobilnya bagus deh, sial. Norekat ongkoh, mobilnya bagus ongkoh. Enggeus bae suzon. Oh, atuh mal angges-angges datang ka Iira ge kos gitu. Hasud bae nu aya. Maning teu leuman kumaha sih norekat jeung kumaha sih nasaup nu asli. Lamun urang geus neuleuman ka karak nyaho. Ji, atuh Tuan Syekh Abdul Qadir Sugih. Ji, atuh Mas Syekh Maulan Hasanuddin Sugih. Eta jadi keraton kerajaan di Syekh Syarif Hidayatullah rajanya na. Raden Patah Demak atuh raja, atuh pan raja teh lain sabarangan meureun sagala aya pan jadi raja. Di samping jadi raja teh kok jadi wali deui. Oh, atuh aya guruna, mantak teu leumeul geura-geura kaduna saup. Ulah haju ngaharamkeun sapeker. Emang salah geun teu salah. Ulah kakarek sapeker dahar diharamkeun ku nyana asalnya oh nyana cara tadi lauk haram jang aing. Wae eta isu penting. Ah kiai masuk itu geus ya ulah loba omong lain aing mah make Quran tacak nama teh ya aing mah make Quran gulak gilek teh aing mah teu kaluar tina Al-Qur'an gitu waduh mantak moal aya wali bodoh lamun wali bodoh atuh ka dituna moal beres geus kudu nyareat teula sing jago nyareatna lantaran utak-utekan engke hukum teh sapopoe sadetik sapedit dipake ku nyana beda-beda. Kok bisa kos gitu sih? Mantak telum geura-geura ka jero bakal nikmat. Nah, kulu min samarihi iza asmarawatu haqqahu yawma hasadi tapi wala tusrifu ulang aliwat batas ulal lelawi innahu la yuhibbul musrifin sajana Gusti Allah teh tersepen kanu israf. Maksud israf di dieu teh kumaha kitu maksudna hartina israf teh adalah ngalaksanakeun tina nu diharamkeun urang sedekah aya dina jalan Allah sanajan bebeakan geus teu israf tapi lamun ulang sedekah dina maksiat boro-boro gede leutik ge israf. Kok bisa kos kitu? Ieu teh kieu caritana aya hiji sahabat ngaranna Ibnu Jurayj, cek Ibnu Jurayj. La yatiyanna al-yawma ahadun illa at'amtuhu. Nyana kabeneran ikir jazana ngalakorma pas nyana ngalakorma inget jana ka ayat wa atu haqqahu yauma asadi nyana sumpah cek mani handala layatiyana al yauma hadun illa atamtu tiba-tiba datang di jelema ka kaula ka dia kecuali dipikeun ku kaula mah akhirna aya jelema datang ka dinya fatama didahar teh ku jelema eta jelema teu balik-balik deui. Adina datang, kari, ayo nuala korma ayo, dibere deh, ayo anak, kari, ayo pemajikan, ayo kari, kos kurang hajat, dulur datang kabe dahar dirinya. Tinggal moga imah bayang, bengek, kak, bayang cekin, waduh isi mana, kumaha tamu, gitu. Anak hincuk apa yang dibawa kabe. Ini seru, di isu, datang ke lohor, terbalik-balik, padaharan korma. Nyana kan sumpah, dibikunan, pas datang ke magil, beak. Dibikinan kabeh nges sakena buriang buadina beak kabeh nges nges beak sama nges urunlah ayat iya wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ula sok ngaliwat watasadajan sodakoh teh sehingga iya pamajikan jeung anak teu kabagian ditanyakeun ku pamajikanna ka aye korma mana anak nanya ba aye korma mana pan cenah ngalah korma beak dikamanakeun disodakohkeun hayu batur ngadahar aye kamah henteu eta teu bagus teh kok sakitu teh teu bagus tetep cak agama teu bagus eta teh isop ku kitu ngaranna ngan isop anu asli mah lain eta isop nu kumaha isrof anu sodakoh mere di jalan maksiat ke Gusti Allah eta isrof
Mata cek kanjeng Nabi teh aya bahasa kieu laukana abuku bis zahaban fanfaqahu rajulun ya ta'atillahi ta'ala lam yakun muslifan lamun jabal abi kubes bari tinggal ngaran lamun gunung abi kubes jadi emas kemudian dinapakakeun ku hiji jelema dina jalan Allah lam yakun muslifan teu israf ta mah ceuk kanjing Nabi tapi walau anfaqa dirhaman fi masyiatillah aya jelema mikeun sadirham masyiat ka Allah kana muslifan israf teu teu kos kitu ngaran. Urang boga duit 10 juta dikabastikeun teh isrof. Urang boga duit 100 ribu beli petasan isrof. Beli petasan isrof teh rokos kitu. Urang boga duit 1 miliar dikabastikeun pondok pesantren teh isrof. Surga teh mah kos kitu. Urang boga duit 100 ribu ada dikieu-kieu ka bujur sinden. 100 ribu doang isrof teh rokos kitu. Di jalan maksiat leutik isrof homo gede mah di jalan Allah boro leutik gede beak teh isrof aslina nu kos kitu selamat di jalan Allah ngan sigar tengah urang urang panen pamajikan jeung anak kena ngadahan ulah haju dibikeun kabeh. Waalaikumsalam kak aduh balik dagang untung enggak untung sabaraha teh untung napa ieu aya 5 juta mah haju mana duitnya? Di sodakokin kamu? Buka. Atuh kira-kira. Sudah lupa ngomong. Aing ke sorga siapa ke sorga? Lain sorga gitu, kak. Urusan sorga mah sorga baik. Tapi iya pun orangnya boga dapur, kak. Sudah kaukin kasah, sudah kakena. Kata, yatim. Yatim? Yatim dimana? Duh, salah kina mau teh, aduh. Tama bener lain yatim, mana yatim? Udah lupa ngomong. Aing karunya ke yatim, jengka mana? Atau mah kebal-kebal dikawin eh tuh enggeus oh tolol yatim yatim orenganan kawin deui sial mentak sing ada tah beusi aya awewe salakina karunya tah yatim sing ada mana deule ngora apa kolot wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin eta keur carita tatanen kuari uamidal an'am wallahu a'lam.